pergi sama Kabas. Ingat ya, subscribe channel Sudah Tolai. Oke? Makanya disitulah harus pinter otak. Aduh, di dia lu. Halo, saya artis saya. Artis saya. Oke. Siap. Oke. Makasih. Fans saya. Oke, awas. Ha. Terima kasih. Artis saya. Ayo makarak dulu artis edan. Woi, artis saya. Alhamdulillah. Hah? Nyanyi heula. Artis saya. Oh, nyaho nyaho. Nyanyi heula karak heula. Alhamdulillah. Eh heula. Buat main game kayak kucu curut datang bapaknya curut. Pada kesempatan nyanyi heula, nyanyi. Aing dek joget terus kali nyanyi. Artis saya. Iya tadi kan nyanyi kan. Iya. Salaman kan nyanyi. Anda sampah. Aing pengki. Maksudnya Anda siapa? Saya? Iya. Kok tak tahu? Hah. Payah. Cucurut bener. Iya nah. Nyanyi heula tadi kan. Heh, artis. Di mana ge artis mah sama meh nyanyi disambut heula. Ya, tapi kan naon sorangan gitu lamun misalkan datang lain disambut ku musik, kunaon tahlil. Ya artis. Iya tapi nyanyi heula. Nyanyi. Nyanyi yo. Rakit-rakit ka hulu. Nyanyi heula. Naon sih? We enggak sih asup. Nyanyi we. Cong lesang cong aing tadi gitu kagak. Musik, woi. Setan yang dia laga. Dibalik. Iya. Yuk mari kita berjoget bersama-sama supaya badan kita sehat semuanya. Yuk. Terima kasih. Wah, kalau bahan vaksin. Orang cai. Anda diam, ya, diam. Pakai pensilat gitu. Ini cager can, can cager. Itu ada kotok. Sangulung. Hah? Manggang. Nah, kotok. Eta jangan mancok eta. Idi. Alhamdulillah pada kesempatan malam hari ini saya telah datang di depan Anda sekalian karena memenuhi undangan Bapak Marhali. Ya, tali. Sebenarnya saya itu pada malam hari ini harusnya ke Sukabumi. Waduh, hebat Pak Marhali. Dia ke Sukabumi jadi dia berarti ngahargaan Pak Marhali. Berhubung saya bingung ke Sukabumi tidak ada yang ngundang, jadi terpaksa ajak sini. Mending pae sih ya. Saya artis Pak, saya artis. Kata limbang siapa? Ini kubur. Pak Marhali ini sudah menganggap saya sebagai saudara. Alhamdulillah. Ya, sombong. Hah? Pak Marhali teu wauheun. Sudah menganggap saya keluarga. Tapi dia nggak kenal kau. Dia sudah menganggap saya sebagai keluarga. Kok bisa keluarga? Terbukti bahwa waktu malam Senin saya ke rumahnya jam 10 malam. Saya datang ke rumahnya, lalu Pak Marhali membukakan pintu. Melihat saya di depan, dia langsung berkata, keluarga, keluarga. Alhamdulillah, saya sudah dikatakan keluarga. Artis edan. Eta mah lain keluarga, sia diusir, keluar enggak. Artis saya, artis. Ini banget kos CNG sia yang disebut keluarga. Saya sangat salut kepada saya sendiri. Aduh, anak gua Dewi. Baik, saya ada, makanya suara saya seperti ini. Saya adalah salah satu penggemar Bung Haji Rhoma Irama. Dia ada sudah kena kotok. Masa Rhoma Irama kayak kotok. Itu dia menyambut Anda. Oh. Tadi kan Anda baik nyambut deh, tepuk tangan lain. Pemuda. Hargai dong penghormatannya, hargai. Lamun bae dihargai dibeli dijual teh kumana? Hei, Jang. Hargai dia. Mana jelema mana eta tadi? Tuh, yang ibuna. Ayeuna poing eta budak dihargaan kira-kira dijual mah kumana? Maksudnya yang hargai. Ai situ teh dihargaan cenah. Eta tuh salah ada mah. Hah? Udah harus. Udah harus sama yang dodong pok pok gitu. Saya adalah salah satu penggemar Haji Rhoma Irama, alhamdulillah. Nama saya Anto itu nama pendeknya, nama panjangnya Anto Wiguna Pratama Atma Jatah Negara Pratiningrum Negara Aditya Prasetyo Bunga Ismail Marzuki. Nah, sakampung beakeun ngaran dong. Naon sih? Hiji-hiji we Anto Anto tuh. Anto singkatanna. Setiap nama pasti ada singkatan. An, anak, to, tolai. Oh, tolol. Anak tolai, kan saya kakak aing. Perkenalkan. Ya, nama saya Anto, biasa dipanggilnya Kulan. Yeah, dan alhamdulillah pada kesempatan ya tuh aku dong. Biasa nyebut kakak tapi ganti ngaran tuh beja. Naon? Ganti ngaran? Sanu ganti ngaran. Iya. Torek. Ya. Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan. Saya sebut naon sih, Cong? Lain ganti ngaran beja ka dulu. Sanu ganti ngaran. Sikene Kulan. Nama saya Anto, biasa dipanggil Kulan. Coba sih gurukun aing. Anto Kulan. Aing salah bae deh. Alhamdulillah, selama saya hidup saya belum pernah makan paku payung. Hayang makan ku sia nojosan awak sia kabeh jantung sia adinya kados tuh. Cak cak cak. Marah bae. Di mana-mana ge aing ge pernah makan paku payung mah. Komo paku payung beli ge pernah. Aing mah ngabejaan cong ka batur, besi batur ngarakan paku payung. Ya, aku kan dia juga tahu paham kamu padanya kejo. Sia teh nyaho ieu marah-marah we ka aing sia cong. Sia, dulu naon, dulur aing mah cong pernah makan paku payung sapiring ulah macam-macam sia. Wah, bohong. Ih, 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 ih. Mak, mak. Gitu mah enggak? Naon? Eta di kitu. Ai sia dina teu percaya. Tuh. Babat dulur aing mah pernah makan paku payung sapiring. Mantakan ulah macam-macam jeung aing. Jagoan. Jagoan dulur aing mah. Aing kan ya? Naon? Dulur. Emang kenapa sih nanya ke dulur aing? Belajar aing. Nggak ku guru. Heh, lambat. Naon? Ninggal dulu naon dulur aing. Innalillahi. Geus paeh. Innalillahi. Kunaon? Eta kan paku payung sapiring. Oh, apalagi corona setan banget. Mending gua aing. Kunaon? Ya, gua aing mah kamu lebih jagoan. Sombong. Saya nyaho apartemen? Nyaho apartemen mah luhur. Luhur? Heeh. Paling luhur lantai berapa? Lantai 20 ya aya. 20? 20. Eta bisa dengekeun. Kunaon? Gua aing mah jejak ilmu. Kunaon? Naik ke loteng ke apartemen. Ke apartemen. Lantai sabaraha? Kelas 20. Lantai 20. Percaya sia mah. Terus kumaha? Hah? Terus kumaha? Pas di lantai 20. Heeh. Udah kajejak awak. Maju. Terjun ke handap. Waduh. Leungeun dong potong. Leungeun dong potong. Leungeun dong. Bayangkan 20. Di 20 lah, 20 lantai. Gara-gara maneh ka handap cuman leungeun doang anu potong. Leungeun potong. Ai awakna ajur. Acak-acakan kemana meureun. Leungeun dong hiji nu aya. Awakna sangajur kamu udah buak gitu. Nya petasan kamu tuh. Lalu dia. Belum dia. Nah. Petasan, petasan, petasan. Dilarang ke polisi. Baik, saya salah satu penggemar Bung Haji Rhoma Irama. Alhamdulillah telah datang bersama Son Eta untuk menghibur Anda. Ya. Di toel embung. Naon? Di toel Malik Noel. Soneta. Ya. Saya salah satu penggemar Bung Haji Rhoma Irama telah datang bersama Son Eta. Cong sia raget mangke ge enak ngasak raget sorangan ieu. Soneta. Soneta mah jauh di Jakarta aing mawana. Eta Son Eta bintang naon sih? Ya, saya bersama Son Eta. Oh, aya eta doang sih nya. Aing salah deui. Izinkanlah saya untuk menyanyikan 100 lagu. Mau dari dia sia. Paeh, dia paeh, sia kenapa paeh? Oh, mau paling kuat 10 lagu, 20 lagu sia 100. Saya udah sia biar napas. Pak, saya artis, Pak. Saya ini artis ge pernah ngadenge artis nyanyi 100.000, 100 lagu. Nu tadi ge pernah lagu udah tengah-tengah udah. Kamu sih 100. Ya udah, saya ingin menyanyikan satu, Pak. Minta lagu, Pak. Raka West ini. Hoi, hoi. Kumaha bingung nanti tapi. Pinggir jebleh pabrik bae. Nah. Request. Dia ngomong aing pinggir jebleh, emang saya teu monyong gitu. Sia lebih parah. Si jebleh nambah. Daripada monyong. Ya. Mendingan bibir jebleh. Nah. Tahu nggak bibir jebleh? Oh. Bibir jebleh kata-kata cewek Jakarta enak untuk bercinta. Wadaw. Aku yang gitu dua. Naon bibir monyong? Tadi bisa bejakeun. Kunaon? Kata-kata cewek kampung, Heeh. bibir monyong kalau ciumnya penuh dengan kenangan. Nah sebabnya penuh dengan kenangan. Ditarik semut emang kena kucing. Makin monyong bae. Makin jebleh. Nyong. Bleh. Nyong. Bleh. Nyong. Nyong nyong. Bleh. Nyong. Nyong nyong. Bleh. Nyong. Bleh. Nyong nyong. Bleh. Nyong. Bleh. Nyong. Kajeun nu dipisahkeun jeung kakak adi ieu. HP aing hirup. Aduh. Sama saya 10 kali HP paing ya. Stroke tau bener bae. Aduh HP. Sule. Saya artis loh. Sule telepon. Iya Le. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, siap. Oke. Atuh udah lewat tema aing da anak aing biasa meuli eta meuli naon sih gulung telur. Pokoknya isukan lewat tema aing ya. Oke, siap. Sule. Naon cenah? Sule. Naon? Eta nyana nanyakeun isukan aing lewat dinya deui ulah cenah. Sule. Cek aing ilu lewat tadinya. Karena anak aing sok meuli teh gulung teh telur gulung teh. Eta mah lain Sule anto, bebek edan. Naon? Seleh. Iya Mang Sule. Mang Sule. Oh, lain si Sule lain, lain si Sule artis. Sih ngomong. Naon? Tunggu lah. Aduh. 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 Ai. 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 Hah? Mana ada banyak ya? Nyana tuh paham aing ngomong naon. Ya aing tadi Sule. Tanya kalau tanya, tanya. Oh, yang ditanya. Nanya naon tuh aing? Naon? Tadi tolol. Udah. Tadi, tadi. Kuyuk-kuyukan. Tadi kuyuk-kuyukan. Ya, ayo kaca pirit ya. Naon? Geus lu geus, geus kunaon deui bae. Geus tadi geus ditanya. Geus teh malam. Geus beres. Geus beres. Beres. Wah, udah beres ah. Jadi gaji. Kunaon? Oh, tadi. Saha? Nanya. Ka saha? Loh, ini huruf gede-gede. Tolol. Tolol sia kos aing. Tolol sia kos ulun. Hah? Moal, moal. Ayo, Hah? Hah? Ulah dibawa lur, boga batur. Main bawa bae kena deui. Hei. Emang kalau sok minum gitu? Kausan mah eta kos gitu ja. Tuh. Lawakan naon sih? Ini lawakan naon sih? Iya, emang apa jadi tah? Naon? Oh. Pamarhali ayeuna pan geus ngundang urang ka dieu, tadi namanya hayang nama full. Oh. Berhubung kaayaan kos ieu kena KB dampakna lain ka seni bae ka pegawe pokona ka kabehan dampakna kos ieu. Ya, yang penting urang berdoa kabehan. Tapi alhamdulillah Mang Econg kesempatan penting ieu urang geus ngabulkeun ka hayangna. Alhamdulillah Bapak Marhali. Nah, ya, gitu. Yang penting urang sering doakeun, sering doanya mudah-mudahan ekonomi orang di Indonesia supaya normal deui. Amin, amin. Segala kabehan lancar di usaha. Amin, amin. Nu dagang-dagang ya. Nah, pokoknya virus seperti biasa deui. Nah, alhamdulillah amin. Jadi Ayeuna urang doakeun Pak Marhali. Mudah-mudahan hajat meunang keberkahan. Amin. Jeung kedua mempelai ge sing dijadikeun keluarga sakinah mawaddah warahmah. Jeung anu hadirna oge mudah-mudahan sing dibabalikeun beri rezekina. Amin ya rabbal alamin. Sugan we nya boga milik nganggap tolai deui. Kahayang eta. Saya Mang Ocong, saya Anto Putra Tolai, itu Mang Ulut mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.